Sejroning itu selera operasi zebra tahun 2018 dikokolakan di Kabupaten Cianjur. Terkurang di 8.000 kendaraan milik warga kajirat tina razia. Tina eta kegiatan operasi teh kendaraan warga nu kajirat dina eta razia teh karerena mangrupa motor, turta oknum anu narumpak nageta can manjing umur. Tim gabungan ti petugas polisi turta dinas perhubungan Kabupaten Cianjur ngalakonan operasi zebra poe pamungkas poe Salasa kamari. Dumasar kana catatan Satlantas Polres Cianjur, kaitung ti mimiti bulan Oktober tepi ka tanggal 5 November 2018, tekurang ti 8.000 kendaraan kajirat dina razia zebra lodaya. Kendaraan milik warga anu karereanana ngarempak aturan teh mangrupa motor bari anu narumpakna barudak anu tacan manjing umur. Eta oknum anu ngarempak aturan teh ilaharna henteu marake helm tur tah henteu diwewogan khusus suratan kendaraan nalika numpak kendaraan. Sekitar 9.000 tilang yang sudah kita keluarkan selama operasi ini. Mudah-mudahan nanti di hari terakhir ini belum terinput, nanti mungkin kita akan adakan rilis untuk hasil operasi zebra secara keseluruhan. Kalau dari kendaraan yang paling banyak dominasinya di mana? Kendaraan dominasi dua. Masih didominasi oleh R2. Operasi zebra lodaya dikokolakeun di nararaga ngaronjatkeun kasadar turta sikep tuhu kana aturan anu narumpak kendaraan dina lalu lintas di jalan raya. Heri Setiawan, Bandung TV.